mulai jam sakieu nepikeun ka subuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bener siap ngadengikeun ceramah nepi ka subuh siap. Siap nepi ka subuh siap. Mangga ibu jeung bapa di dieu darariuk nepi ka subuh urang marek bali. Jadi naonan keur nu gelo. Doakeun bae kulana sing sehat amin. Namung ti payun anu kuji simkuring dipihurmat kersana murati bil awqot juru catur pengatur waktu pembawa acara anu kukula dipihurmat muga-muga Allah sing ditambih-tambih kamulyaanana amin. Wabil khusus segenap rengrengan para alimil ulama, para kiai, ajengan, asatin, asatidah teristimewa al-mukarram setempat alladzi lam yudkar ismuhu ta'dhiman wa takriman lah. Oke, kersana pun guru malah mandar guru urang sadayana anu nembe samemeh disimpuring anu ikeun mau iudatil hasanahna anu sangat-sangat istimewa. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa ngamalkeunana amin. Anu pahapunten tetiasa disebutkeun ngaranna hiji-hiji dibilang saurang-saurang anu sami tokoh agama khususna anu aya di wilayah kampung mana alamat teh? Ha? Biasa we rumah urang molotot anjeun. Heueuh eta maksudna intina mah urang duakeun heula urang sadayana ieu para kasepuhan guru urang sararea kiai ajengan asatid asatidah khususna nu hadir di ieu patempatan ya Allah muga-muga marantena sing diparaoskeun yuswana kalayan yuswa anu tawinah amin sing dijembarkeun milik rizkina kalayan rizki anu barokah rumah tangga nasing sakinah mawadah warohmah marurang kali nasing saroleh tur saroliha biasa istiqomah dina ibadah getol pulang anting nincak tanah suci Mekah sanajan gejala corona masih mewabah dina nalika akhir hayatna sing husnul khotimah beh dituna dilebetkeun kana jannah ya robbal oge teu ka kantun aparatur pemerintahan minal adnal wilayah ilal a'lal wilayah tiwit bawahan nepikeun ka atasan anu ku kaula dipikayungyun baik sipil TNI Polri wabil khusus aparatur pemerintah setempat RT kali RW na para tokoh masyarakat para tokoh terkemuka pemuda harapan bangsa pemudi harapan pertiwi as'ada rahimakumullah dekagantun dulu urang sadayana anu hempak ngayapak di ieu patempatan kalayan sadayana ridho lillahi ta'ala ngalangkah kedua sampeana mah dapat kedua leungeuna hadir di ieu majelisna Allah tujuan tiada lain dan tiada bukan tangtos kabeh ka dieu pada boga tujuan anu mulia betul. Tingali heula ka hareup dulur niatan sing hade hiji urang ka dieu teh hayang meunangkeun rido ti Gusti. Rahmat ti Gusti. Malah mandar magfirah ti Gusti. Ngalangkungan syariat talabul ilm. Mudah-mudahan saleh ka safari pola sabogor saigel sapihanean hiji. Sing jadi kiparat karena dosa perdosaan kurang sadayana. Lain molohok ma amin aja lain gitu. Sagala rupa ge umi hayang eunah mah kudu dibarengan jeung elmuna. Bener teu kan? Mohon maaf lahir dan batin umi memang kula jauh dijujuk anggang di teang aprak-aprakan datang kaya lembur cek orang dia mahmu balikna kiaikna penceramahna ajenganana bohong etaknya mah sabab menurut ilmu seni mama kula teh diibaratkan dalang nyahotan teh orang dia dalang sedangkan ibu jauh
kudu naik dijadikeun alokna ka ngaran-ngaran alok kaayaanana kumaha dalang kumaha dalang. Jadi punten uminya ieu kukula rek dicontohan heula ka jeung. Jadi lamun cekula teh kang kira-kira kieu dengekeun. Ya Allah ya Rabbana mugi Gusti singa jadikeun asbab yadi kiparatan dosa perdosaan urang sadayana. Awas anu teu amin balik ti dieu pipina bareu sabeulah sia. Makana amin satuju. Balikan deui. Ya Allah ya Rabbana mugi Gusti sing ngajadikeun asbab di kiparatan dosa perdosaan urang sadayana. Saking ku semangat ieu teh nyage sorakeun kieu kan. Arek teh semangat kumaha di sangareupan radio mah da kabeh ge ibu-ibu bari garelis kabeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi pan ari dikieukeun mah kapangih modalna, pak orang dieu mah geulis sote beungeutna da geuning beuheungna mah kabeh ge hareura. Ampura mah ulah kasinggung ulah nyeri hate uminya teu ngamaksud ngahina jeung ngaledek lain. Sejujurnya ini adalah kode keras di isim kuring mah. Saya khawatir pan nanti di tengah-tengah tausiah ieu kula ngaluarkeun kalimat atawa bahasa anu heuras kajeun. Uyos. Moal ngambak umi moal. Moal nyeri hate. Sanajan heuras uyos. Ibu resep nu heuras, resep nu leuleus. Jadi pikiran anak teh ka mana amit-amit aya. Tata-tata silihan dewas belah ditu, tutup belah ditu. Maruk tuh kadengnya bener ku ari. Majar kente. Ustaz rek nu heuras, rek nu leuleus, eceu mah beuki. Ya amit-amit aya. Nge serius ah kembali ke lab. Sakali deui. Ya Allah ya Rabbana mugi Gusti singa jadikeun asbab di kiparatan dosa perdosaan urang sadayana amin ya Rabbal amin. Anu kadua dulur langkah pengorbanan perjuangan urang sadayana manusia model kieu. Moga-moga diri urang keluarga urang lingkungan masyarakat urang beh dituna bangsa negara Indonesia anu tercinta ieu salalawasna moga-moga masih aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala amin. Anu terakhir dulur moga-moga naon rupa pengorbanan ibu jeung bapa sadayana tiwit harta harti tanagi katut emutanana demi suksesna ieu acara ya Rabbana mugi ku Gusti sing buru-buru dibales kalayan balesan anu berlipat-lipat ganda amin ya Rabbal amin. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh aing mah ibu garilis kana nyebut Allah teh kaluhur atuh ulah ka anak gila aing nempona. Kaluhur katingali garelis kene huntu rarapih kene Allah tak itu kohanak nyoyo ya gila aing deuna oge haram jadah doa coba Allah yo Allah kapaksa embung ah di kodoan hayang kompak pan muludan tingali ka hareup. Lengan meber nyebut Allah dimulai siap. Lamun can ngepel wayahna ulah waka eureun siap. Percobaan 1 2 3
ngepel eureun. Ngepel. Tuk, dua, tiga. Ya, mantul, mantap betul. Siap, siap, siap. Dengarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ibu jeung bapa mah koyang berjanji, koyang mengingkari. Japan cenah kapal geuna make wata eureun. Banyak ting, kebal ting. Pak nini-nini kan. Amburama enggak aja dipanjangan teh karunya ka orang dieu bisi aya nu boga penyakit asma din bengeh. Mudah-mudahan isukan masing buru-buru para rae penyakitna amin. Tengah kau nolak tuh sudah beres kan? Tinggal serius, gak serius kembali ke lab. Mama nggak mangan, mama nggak mangan. Siap? Tengah kau. Matalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Allah. Kamatali hambatin ambatat sab'a sanabila fi kulli tumbulatin mi'atu hambar. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Wallahu wasi'un tante. Alhamdulillah. Kan geuningannya bener teu munafik hate mah ceuli teu bisa dibohongan. Ngaji Al-Qur'an sok sanajan suara bari serah kari jeung seni nama nikmatur indah. Alhamdulillah. Pepatah pujangga mengatakan dengan agama hidup menjadi terarah, dengan ilmu hidup akan terasa mudah, dan dengan seni hidup ini akan menjadi indah. Akan menjadi indah. Menjadi indah. Alhamdulillah. Kan kade oce ulah mentang-mentang dengan seni hidup ini menjadi indah. Upingercut Arjuna, dengan seni hidup ini menjadi indah. Datang malam Jumaah oce muka Yasin, belajar lagu Al-Qur'an teu pernah belak. Yasin Wal-Qur'an Al-Hakim. Geuna heunteun teu. Kurang cakung bisa. Ngan pagawean kitu teh teu bener, teu ecreuh, teu ecreuh. Ya sarangan pakeun. Jang paling khawatir pak eta lagu sing kabawa ku imam. Cep imam aing malin orang Timur Tengah, iya beres maca Fatihah belak. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalika alladzi yad'ul yatim. Nu repot makmum atuh ceuk makmum etati etati kacau teu
kapan pun kang berbahaya. Contoh leutik we ibu make tiung dina bujur pantes teu. Ai tororong tes abah ka pasar baros make selempak dina sirah pantes teu. Teu pantes kang. Kangaran-ngaran salah nempatkeun boro-boro di akhirat di dunya keneh oge kawala. Cara baheula aya hiji kisah kan. Ya Allah aya aki-aki ompong geus eueuh huntu hiji-hiji acan hayang jadi deui huntu salah nempatkeun jakuduna datang ka dokter ieu kalakah ka dukun. Mawa cai dina botol ka dukun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begini abah. Nuhun, iya si Allah abah saya pelong di bahagian. Arek nak kene bah? Abah saya jadi dihuntui. Oh kene kena tu China dijampe tak kudu pun kan? Tengku maha jampe nangan anu kadege tesakie we. Wis lepet eta selemene aki kacepet nini ngahenen. Aki lamun aki hayang jadi deui hun wayahna ieu cai teh kudu diin pas jam 12 peut kudu nyumput di kamar mang ecek si aki asiana. Singkat carita eta si aki mawa cai ti madukun gideung balik ka imahna. Pas begitu rek dibawa ke kamar mandi eta cai rek ditinggali jam kang kakarek jam 12 kurang saparapat. Sedengkeun cek dukun tadi kudu tepat jam 12 peuting tapi saki teleh geleng. Eta cai nu aya dina botol teh buru-buru ameh gampang diinum ku aing rek ditunda dina galar kamar mandi. Beres disimpen di kamar mandi eta si aki balik deui ka tengah imadiuk dina korsi rempetna bujur kana korsi barang jengil napanon tibra si aki sare. Pas jam 12 kurang 2 menit si nini nah hayangeun kii. Nini teu kuat hayang kii gajlong tina pangsarean. Berangkat ke kamar mandi, perosotkan cara nagong. Lepas gitu linti ini mah. Nyawa pan pernah tata rucingan, pulang matur di pondok. Nyawa sote lain pernah noong lain. Cuma iya Arjuna, kumaha bedana. Soraki ini jeng soraki parawan. Itu cekai gampang. Ari soraki parawan makil sepi. Ari sorak ih nini mah Coca-Cola. Beres si nini ii luak liuk kana bakang ninggalin cai eueuh. Reut kana galar ninggalin cai dina botol aqua. Ari teu ngisang kareunang tegenah. Ah teloba tatanya jeung teloba omong langsung we dipake disang we. 5 menit kemudian bobogaan si nini rimil loba huntuhan. Kamura kanggo bantu nu saeutik. Ieu teh gara-gara salah nempatkeun, gara-gara salah nempat. Quran, maca Qurannya make lagu Quran. Jeung kade deui ibu ulah mentang-mentang ibu geus paham kana lagu Quran, balik ti dia ngajarkeun barudak ieu ngalagu Indonesia make lagu Quran. Contoh. Lagu Indonesia make lagu Quran. Contohna kieu. Walanku ajak
hijau kuning kelabu merah muda dan biru melatus balon hijau. Bisa kurang serius gak jadi kembali ke lab. Matalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah. Misil-misil orang yang berinfak di jalan agama Allah membantu membangun mas, membantu membangun pondok pesan, membantu iuran maulid nah. Ini mah KBG lain cekulan. Aduh, di abdi mah nini-nini rata-rata janda. Janda ayah di dia janda. Jahe ayah jahe. Nyahok gitu jahe. Janda herah. Jamu ayah jamu. Nyahok gitu jamu. Janda muda iletik-letik sih ya. Jaga, ayah jaga, nyawa tante jaga, janda genuk, kembali ke lab. Ibaratnya seperti menanam satu biji, yang satu biji itu tumbuh menjadi tujuh tangkai, yang tujuh tangkai itu menjadi seratus biji. Jadi simpul nama kia bapak ibu, ibu jeng bapak berinfak di jalan agama Allah Umi, jang suksesna peringatan maulid nabi peting iya cuma Rp1.000. Jangan berkecil hati, Allah akan balas dengan nilai 7 juta. Alhamdulillah. Ibu jeng bapak berinfak di jalan agama Allah, jang naon, jang mulunan, jang naon, tablik akbar peti iya salara ampura contoh cuma Rp10.000. Jangan berkecil hati dulu, demi Allah saya katakan Allah akan balas dengan nilai 7 juta. Alhamdulillah. Wallahu yudhaifu liman yasha. Semakin banyak ibu jeng bapak berimpak di jalan agama Allah, maka semakin banyak pula Allah akan melipat gandakan apa yang telah kita keluarkan dengan catatan lillahi ta'ala. Alhamdulillah. Jadi ia peringatan maulid nabi, pengorbanan jang muludan, pengorbanan jang kanjeng nabi penting ia. Lain lalagaan pahala nama. Matak lamun iuran maulid teh kudu pagude-gude, lain panggung. Di dia aya anu undunan 100.000 aya. 10.000. 1.000. Nu teu undunan. Ya haram jeung aing. Nu teu undunan oge aya. Ngaku cinta ka nabi, ngaku hayang disafatan ku baginda nabi, tapi giliran yang peringatan maulid nabi koret mereket jahe keket mengkenek merege hese. Lain kuna naon kang, urang mah sok rajin karunya ka panitia. Di taun kamari kene geus aprak-aprakan ngenceleng kaunggal tatangga. Mulur barara deh mulu dah.
Ayu siriwik teh aya ibu-ibu koret ne malam. Bari muludan sanes panitia. Sumohon. Ti mana mu balik nu dipanggilna? Ari rencana mah insyaallah Ki Arjuna di Sukabumi. Oh, Ki Arjuna langsung eta si Eucek ngodok pesakseut kaluarkeun dompet berewek dibuka besotna kaluarkeun 1000 perak gambar bedong percis rek modal. Giliran werek diajak hiburan, woi kurang hiburan, kurang hibur. Ari siriwik aya nu nanya, pada hiburan panitia. Heeh. Ka mana? Ka kebon binatang. Arek naon? Arek nempo monyet. Sabaraha udunana? 500.000 saurang. Teu bata tanya jeung teu ngomong langsung kaluarkeun sabareureum 5 lembar 500.000 rupiah janeuleumong. Jeung pula hayang nanya ka urang dieu sih. Kasep kene ustad, kasep kene monyet. Kasep kene ustad, kasep kene monyet. Awas yang menyebut kasep kene monyet berarti dulurna eta. Tapi da ieu teh geus maksimal ustad, perjuangan warga masyarakat di dieu. Atuh ku kituna sakali iku lamandak ulikan Maha Agung ucap rata kawe yang maksud mayar. Moga-moga nam rupa nugas dikorbankan ku ibu sinaran bapak tiwit harta-harti tanagi katu temotanana demi sukses nagi acara boro-boro di akhirat di dunia keneh gusti ku gusti sing buru-buru dibalas kalayan balasan anu berlipat-lipat ganda amin ya roba amin enak ini wala wios abdi telak. Hayangeun. Kiduana bisa dayana Abah oge Umi ampurana ye budak leutik ngawangkong ye. Kiduana bisa dayana rehna jisim kuring bade ngalaksanakeun nginum mudah-mudahan sing salamet. Bismillahirrahmanirrahim. Tigis. Ari Sugante panitia teh ngarti keur saraki mah cocokna ge susu jahe. Ampura panitia lain nyindiran ngabejaan. Jauh piraku di mana-mana sok dibere aya di dieu henteu amit-amit aya. Teuing opana ge ka upi tah nu mawa aing ka dieu tapi teu hideung geus. Ambura panitia lain nyindiran ngingetan di si poho. Tau dianggap beureuy kan. Nyengir sia mikir. Bagaimanakah aku kan betah ceramah di sini saja aku susah gelisah. Jangankan menjamuku dengan kue kesukaanku, secangkir susu pun tak tersedia. Ambura panitia ah kurang mah kumaha wae carana nu penting mah hasil. Ya orang ngaji ah kembali ke lab. Susu jahe. Kakak ulah jangan ngapore ah. Laga. Bah ada kamar gua apa minuna eh. Oh sok kape deyan. Kembali ke lab. Ibu bapak jamaah anu dimuliakeun ku Allah. Ngekun aduh ngekun ini acara
tiada lain dan tiada bukan dalam rangka peringatan Maulid Nabi besar Muhammad. Alhamdulillah Bapak Ibu tahun kamari mah urang hese hayang ngayakeun kikiaan teh mah. Kang hayang tablik akbar peringatan Maulid Nabi teh hese ku gara-gara kahalangan ku corona, bener teh? Leres. Paling ruang riung we leuleutik kananda boro-boro muludan geuning teh sagala dicara. Jumaahan dicara lembaran. Berjamaah sekalipun dikula berjamaah kamari diizinan kang karpetna kudu dilaan bari make jarak 1 meter ewang lieur lieur teh anu leuwih lieur salaki jeung pamajikan kudu jaga jarak mun kitu si bobogaan urang 2 meter atuh urang dihana pamajikan naris mah atuh leumpang sorangan kitu. Dilema kamari mah tapi ayeuna urang alhamdulillah asa geus merdeka bisa muludan deui alhamdulillah. Peringatan Maulid Nabi diadakeun lain di dieu kumpul mah lain di provinsi Banten kumpul bahkan sa Indonesia kum salam dunia yang notabene ahlus sunnah wal jamaah. Mereka mengadakan perayaan peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah. Tapi kang di sisi gorengna teh saeutik oge. Jelema anu nganti-nganti mah anu ngabid-ahbid-ahkeun anu mereka berpendapat bahwa kikiran teh kang muludan hukumna haram. Rajaban. Anjir caweran ngomong atuh da moal paeh moal muludan rajaban tahlilan jeung tahlil-tahlil nakang diharamkeun ku setan goblokna teh bisa teh ngacak-ngacak proyek kiai teh iya duh kan sok pikir murah muludan diharamkeun rajaban tahlilan tapi da macam bahan pola pikir urang makang lain eta-eta teuing coba we pikiran kurang cacak peringatan Maulid Nabi diayakeun diramekeun di mana-mana di kaler jeung di kidul di kulon jeung di wetan malah mandar kondang balik kondang di Bandung ngahaja ngundang Ustaz Hariri di Jakarta ngundang kakakna almarhum Ustaz Jepri Al-Bukhari di Sukabumi ngundang Ustaz Jepri Al-Burusut. Aduh kang horoy kang horoy nah, jadi isi kang dipotong mah horoy aku kang ditampi hula ibu bios diinum hula bios anu mana anu diinum astagfirullah itu sopan. Kau tak kau lah susu atau ngomong kesing lemes gerak saring bahasa tu orang di mata guna guna amat kadungin. Ulah susu nenen. Punten pak ini bukan bahasa vulgar bahasa lemas. Ibu lah mereka nyusuan guna bahasa lemas nak kumaha. Nenen. Jadi lamun ayah kiai adengan ustad hek datang ka imah nganjang ka imah urang beres susu kudu suku mah teu bisa atuh bahasa-bahasa singgona. Ajengan bade nginum teh manis, bade cai kopi, bade nenen. Kebetulan kan atiki, nyuwun kan. Aduh ditapi kan. Terus panas kene. Nuh kawina-wina kain dia. Kembali ke lab. Muludan pasti diselenggarakan di mana-mana. Tapi maksiat akhir zaman kang teureun-eureun cacak-cacak maulid masih kene ayat di mana-mana komo lamun muludan di eueuh eueuh
cemuludan diharamkan. Cacat ayat baik salat subuh tawale kaberangan salat subuh ka cacat muludan masih ayat omok lamun muludan di eweh. Tapi insya Allah orang jimat tidak bakal terkontaminasi. Mual kabar bawa aliran-aliran sesat. Datang Rabiul Awal. Daku lantaran orang gak cinta ke Nabi. Tetap mengadakan peringatan maulid Nabi besar Muhammad. Coba akulah yang nanya benar cinta ke Nabi cinta. Cinta ke Nabi cinta. Cinta bukan hanya di mata. Cinta hadir di dalam jiwa. Biarlah salah di mata mereka. Biar perbedaan terlihat antara kita. Yuk, oh, udah tepuk tangan. Duh, si ayam lagi tadi, ayam ngomong. Oke karena muludan kajen batur mah ngaharamkeun ge karena muludan da urang mah cintanya bukan hanya di mata tapi cinta urang mah dalam lubuk hati sanubari sabab wal aya alam dunya wal aya langit jeung bumi bahkan wal aya urang sadayana lamun Allah teu nyiptakeun baginda mulia Rasulina Muhammad. Cacak muludan masih keneh rame di mana-mana eco. Tapi tak boleh baik sok ayah paribasa seperti kia. Dengeke. Padudan. Udud padudan. Aduh cemimin. Cemimin ayah. Sorry min. Sorry min. Sanes mimin iya ibu mimin itu Amerika. Yo hampura atuh bisa kasinggung ganti ngarak natu benar. Kokom. Oh kokom aja. Aduh Eti. Nono. Maimunah. Moek maneh. Ya ini mah segala aja di dia nya ganti ngaran bae tuh kekini-kinian pasti eueuh lah di dia mah Dewi. Oh Dewi aduh aya ojonya. Oh ganti Tuti. Andin. Oh nu bener Andin. Muli segala aya Sinta. Santi. Mai Saro. Moe Sira. Nyangga satu hampura ah panggilan adi absen weh ngaran mimin. Apunten cemimin dinuakin kuabdi pabugi cemimin sing panjang umur. Ila jauh mil kiamat. Amin. Ya kiamat batur parai kabe. Cemimin celengak-celengok di dunia sorang. Cemimin sing panjang umur berkah dunia akhirat. Amin. Dengan kan ayo ngarehap sama padu dan udut padu dan adu cemimin naik taksi kehujanan muludan tiap tahun ilu sok ngalawan kasalakina aja coba. Tapi tiap tahun ilu muludan ilu. Astagfirullahaladzim bener tekan cacak muludan diselenggarakan tiap tahun teweleh we ayah awewe ngalawan kasalakina bener tek. Makanya cek guru abdi mah tadi gini terceramah ta iya teh salah sahiji panyakit muludan ece. Sebetulnya mah lain panyakit lah sebetulnya oknum bay oknum. Benar jadi aya nu sok kalawan kasalahina Kang Aya. Saeutik loba.
geningan goblok. Waduh, bapak-bapak muda anak-anak. Tenang bu, karunya ibu-ibu Tita tadi dicemesan wae. Ya Allah, ya robanya. Saya ceramah dimanapun berada bunda belum pernah memojokkan jamaah ibu-ibu. Tenang baik je. Bahkan terus terang aja pula ya pula sok ilu hewa, sok ilu armak, sok geleh ningali salaki anu gampang popolotor kanu jadi pamajikan anak. Betul bu? Ya kena nombor sok kenal kena kenal ke salaki nu babari mamarahan ame erun malah pamaaf lamun kukula dibejakeun rahasia napa loba pisan tanggung jawab yang seharusnya dikerjakan oleh seorang suami tapi fakta jeung kanyataanana dipigawe ku pamajikan. Bener teu bu? Bedakeun tong bu? Bongkar wae bongkar. Moalna naon moal? Pamburakan geus dibongkar ku aing. Bongkar wae ku bongkar. Dengekeun tersangka. Ibu nunggu HP rekam, bu rekam. Mungkin memesari puter video atau rekaman anak perlu menampilkan. Jadi si pohon salah kina. Dengekan kan, ibu action kudu dibejakeun rahasia nak. Gegeroh kewajiban salaki, ngepel kewajiban salaki, ngeco kewajiban salaki, ngurus budak kewajiban salaki. Tapi buktina dipigawe ku saha? Indonesia tambah berapa? Ibu ngomong kabeh, ibu ngomong salaki anu gede ngadat, anu gede popolotot, anu babari mamarahan ameh eraeun. Siap? Gegero salaki ngepel salaki ngejo salaki ngurus budak salaki nyusuhan salaki nyusuan salaki. Eh bener Pak, termasuk menyusu itu ada kata kewajiban suami loh Pak. Malah madhab Imam Syafi'i Pak mengatakan ketika istri menerima upah dari suaminya kulantaran nyusuan anaknya sorangan lapak satu jadi masalah kan. Wong menyusu itu hakikatnya kewajiban suami lho Pak. Ngan kulantaran suami tebogalen ngenen otomatis pamajikan anu nyusuan gitu kan. Jatuh kiai mau dibahas, saya nggak gitu-gitu keneh mah. Mohon maaf bunda, sengaja saya hadirkan ameh salaki balik tidur malah likir aja. Pikir kumaha? Itu kan kia pikir kula. Ternyata banyak sekali beban rumah tangga yang seharusnya suami yang mengerjakan. Kari-kari diseretkan ke pamajikan kan. Kani suan-suan ku pamajikan. Dan orang mah rumah saku Allah jadi titipan cai susu kan. Ya kadangkala orang terpikir nanti kia kan. Kadang tara bijaksana salah kita jadi pamajikan. Ketika pamajikan migawe kesalahan saeutik teu dihaja carekan. Bener tebu. Pamajikan salah seutik tajong, pamajikan salah seutik toyorkun. Astagfirullahaladzim Pak. Itakullah Bapak sing sieun ku Allah Pak. Ya istri Bapak amanah di Allah. Betul bu? Istri Bapak bukan pembantu Pak. Betul bu? Bapak-bapak jadi marah tuh kaya. Ibu-ibu, iya. Salaki aing bari kulo dari sukan pasti ngejo. Iya. Satu-satu. Malah pamohonan ya, Pak. Dengarkan, suami yang soleh adalah suami yang mampu menjaga perasaan istrinya. Betul bu. Pikir kok. Oh, oh ya Allah, ari keur perih. Tino rumah tangga belaan kumaha pamajikan sabar ari giliran geus maju goblokna lalaki eta panon geus suak liuk deuleuh kabeh geus sejer. Betul. Goblok ta lalaki kitu teh ce. Ulah kitu kan. Jangan mencintai banyak wanita.
cukup cintai satu wanita dengan berbagai macam cara. Betul, Bu. Ya, Bu. Lamun ngaji karena psikologis awewe, Pak, maaf. Awewe mah ku akang boro-boro ditabok, boro-boro ditalapung, boro-boro ditoyorkeun, dibantak we. Awewe mah geus cangkeul saminggu pan nyeri hatena oge. Bener teu, Bu? Iya. Yeah. Akan boga masalah jeung pamajikan 10 tahun katukan. Ayeuna pasti ada diungkit deui. Diungkit deui. Inget tuh. Lalaki mah pasti tilu poe katukan, der pasti di poho nu kamar. Awewe mah 10 tahun babola keur can boga muda. Der deui geus 20 poho euy mah deuh. Mah 20 cenah keur aing can boga muda. Oh inget keneh sih. Awewe lemah perasaan anak Pak. Betul, Bu. Kalau ibu ngadenge ceramah Arjuna merdeka ibu-ibu mah. Ulah kitu Kang sinya ka pamajikan, gede perjuangan pamajikan teh Kang. Sok pikir ku akan diakui ataupun tidak Kang. Awewe keur ngandung sabulan masih kene maksakeun sasapu di imah ame akan nyaman cicing di imah. Bener teu, Bu? Teh eta bapak-bapak. Ngandung 2 bulan masih kene nyeuseuhan baju akan, masih kene masak jandaharan akan. Bener teu, Bu? Aduh. Kalau lamun kakandungan anak 3 bulan, Pak, ya Allah. Ngandung 3 bulan teh ibu, anu cek orang Jakarta disebut masa ngidam, cek orang Sunda disebut masa-masa nyiram. Bener anu sagala sebab bau jeung pahit teh kana dahareun teh. Bener teh? Nyanya pan keur nyiram mah martabak pahit, mie ayam pahit, baso tahu pahit, salaki pahit, mie toha pahit, duit pahit. Ah, bohong. Eueuh, sakumaha sabar nyiram nu pahit kana duit mah. Mama, kah? Alhamdulillah, iya Kang, saha di Jakarta. Ari kitu kumaha Kang? Ieu batina 5 juta. Komo palamun pamajikan akang kakandunganna geus nincak 8 bulan, Pak. Nuh tadina pamajikan akang teh geulisna kawanti-wanti. Aduh endana ka bina-bina. Ditilik ti gigir lengi ti hareup sieup ti tukang lenjang awak nage laksana biola Spanyol tia geuningan ka. Tapi lamun kakandungan geus nincak 8 bulan pe ku akan panggil bujur di dapur kene beuteung geus dibuluan. Paingan cikuran wah nan ala wah nin wapi soluh bi amai. Derita di atas derita telain bohong kak. Tengah peting sare guling-guling gasan teti berat nyanyi giripu nakarak bengkang enggak. Dapu bugi ayam budak di luhurin beteng nangkuban sare atau gak bener lumer budak. Ibu ripuh tebu. Singa akan ke pamajikan. Malah jasa pamajikan anu ku akang moal bisa dipopohokeun Kang. Maaf, lamun akang balik ti kebon, ti pasar, ti kota, ti pabrik sup ka imah, istri akang nyambut dengan senyum yang berkah, akang uluk salam, assalamualaikum. Kuduh, pamajikan akang geus dandan jiga si Andin Kang. Waalaikumsalam, dibedolongeun akang dicium dibulak-balik. Aduh, Kang. Indah cek pamajikan akang teh bapak capek bapak bade dipencetan bade ibak bade emam heula apa sok itu lin pamajikan akang. Ya bener was aing jawab kau tadi geus emosi mana ka aing ibu jawab sih gitu sok itu henteu. Mana sekolah yang pangunangkan bebeakan. Balikannya nanya ke siapa Kang sok itu ente. Sok itu ente. Tenang gue di pangunangkan tenang. Kago gue ayo kago pangunangkan ibu-ibu. Katanya disiksa wae karunya ibu-ibu. Sok itu ente pak.
Atuh ti wangtos sasalaman kan hampuraeun awewe mah bener teh Bu. Urang teh ulah sudon ka pamajikan mah kan. Bating pamajikan akang teh keur masak di dapur teh kasih weur sasalaman najan dahar akang bener teh Bu. Bating keur nyuci pakaian akang di kamar mandi teh kadenge akang uluk salam betul tidak Bu? Iya. Kudu gede husnudon kang arinya ama ka pamajikan bener teh Bu. Tapi kan tidak menutup kemungkinan akang mau bisa ngabohong. Akang balik sholat berjamaah isya, pulang ke rumah, masuk kamar, kamar geus rapi bersih sarareungit. Eta teh lain meunang tatangga kan meunang pamajikan. Akang arek sare dipepet ku papanjikan sagala ditawarkeun. Akang bade dipencetan heula bade bobo ayeuna apa bade kumaha bade didamel heula akang. Akang dipencetan reup sare dicium tarang ku pamajikan. Alah. Sok itu teh pamajikan akang. Kumaha sih jahana sabae pamanangkeun bebe akang. Ah bapak-bapak bisa ngabohong heueuh. Hayang nanya we ka ibu-ibu jawab sing jujur ibu. Jawab sing jujur. Anu teh jujur mah balik muludan sok bareu sabeulah pipina. Ibu lamun rek sare jeung salaki sok dicium heula henteu tarang salakina. Kan mohon gitu. Jauh ini diacak. Atuh da ustad mah pertanyaanana becanda terus. Ibu serius. Geuningan kana ibu-ibu ayeuna. Bu. Ibu dengerin bunda. Ibu jangankan masakin buat suami, ibu jangankan cuci pakaian suami, ibu cium kening suami, maka pahalanya sama dengan mencium Hajar Aswad Bu. Komo salakin anu hideung mah. Ya pun kan anu hara hideung. Gimana? Ibu malah ibu dengerin, ibu melihat wajah suami dengan tatapan rohmah. Cek santri mah rohmah teh ditafsiran dari qotun til qalbi alal in'ami, jorojoy hate lekatai hate, ingin memberikan keseluruhannya. Masya Allah, ibu melihat wajah suami cinta, welas, asihnya ahan, dedean, maka pahalanya sama dengan melihat Ka'bah. Ibu melihat Ka'bah itu pahalanya morolok, dosa cik morolok, nyawet orang dia, morolok, nyawet, rontok, morolok, dojo. Makanya ningali Ka'bah akhirnya susah, hari lain dina gambar, jeung dina TV, mah ibu. Hayang berangkat kali itu akhirnya Indonesia tidak punya kuota dikecam oleh Raja Salman. Ya Allah, ya Rabbana, sekalipun dibuka orang kudu ngongkos hayang nempo Ka'bah teh bener teh. Tah hikmah muludan mangga ngeceh hayang ningali Ka'bah teh. Balik muludan asup ka imah tingali beungeut salaki. Wei, labbaik Allahumma. Ya Ka'bah. Orang kan serius tingkan lagi teh sok tunduh bener. Serius ya, malah tina kita kuku duli jeung bunda ibu satu kali mencium kening seorang suami, maka jaminan dari Allah 70 dosa ibu-ibu ku Allah bakal dihampura sakali nyium 70 dosa. Cemimin sakali nyium 70 dosa. Ecetuti sakali nyium 70 dosa. Sakali lamun dua kali 140 dosa. Maka ibu-ibu lamun hayang bersih tina dosa balik muludan jaga. Balik muludan kecerokan tarang salat. Eos amalkeun jiga heureuh nya katerangan teh padahal ibadah panggeunah-geunahna nu kumpulan dibejangkeun teh oce. Nya kade ngaji ulah salah denge bahaya sia.
ngaji salah dengnya ibu hayang ngamalkan salah kita hadir di panrimu salah kita nyawar karena keterangan mama tak rewasen balik tidur ibu ngabudangkan lah salaki. Assalamualaikum Kang, bebek pulang Kang. Waalaikumsalam. Indonesia geus mantap. Amit-amit ya Allah ya Robana Akang mah kasar-kasar teuing eueuh romantis-romantisna Akang mah da atuh hargaan pan mamah teh kieu-kieu ge balik murudan Akang. Tumben sia eling. Ya Allah, ya Robana coba Akang teh ilu hadir muludan geura Akang. Lamun Akang hadir da pasti sukan teh ngejo. Emang kumaha kitu Ceuk Kiai? Akang hayang ada ngekeun lain. Ah. Kieu Kang, tapi hampura nyakanya. Hampura naon? Oh, di si Mama salah denge da Mama ngaji teh di pojok Akang. Heuh kumaha atuh Ceuk Kiai coba Akang hayang ngadenge. Kieu cenah Akang buranya bisi salah denge. Ceuk Ustaz. Sing saha-saha pamajikan anu nyung tarang salakina maka palana sama dengan mencium Haji Ahmad. Atuh dicabok ku salakina hadal aswa jadi Haji Ahmad. Akang mah urang heureuh Kang lain Haji Ahmad Kang hadal aswa Kang. Malah Ceuk Ki Arjuna teh kieu Kang. Kumaha? Ho Ceuk Ki Arjuna cenah lamun mama sakali nyung tarang Akang maka 70 dosa mama ku Allah diampura Kang sakali nyium eta teh Kang sakali nyium. Aing geus naon siapa balik muludan teh jah hayang nyung tarang aing kitu momong. Amin amin ya Allah najis. Siapa salah ini put najis di ampura Kang kalau pasan jurik udah siap jurikna oleh gitu Akang mah atuh jadi seteke ke rek tarang aing nya lamun diijinan eta ge ku Akang arek sabaraha kali nyiumna Akang mah siga nutu di dengge mama cita tadi ngocoblak sabaraha kali dengekeun atuh Akang sakali nyium wae 70 dosa mama nu dihampura ku Allah lamun dua kali berarti 140 dosa mama dihampura Kang komo meureun Kang lamun nyorok cok teu euy lamun geus diijinan ku salaki geus tolong batata jadi langsung we amalkeun da gampang ieu baku tak beuheung salakina paling tepeun sirahna langsung niat nyium Hajar Aswad bismillah Allahu Akbar insyaallah cek salaki ibu teh alhamdulillah Gusti pamajikan kurang geuning balik maulid teh jadi garelo udah terbiasa merona matak biasa kan romantis harapkan salah kita lah kadang-kadang ibu-ibu dangdang sotere kondangan bener tuh kondangan dangdang reka pasar arek nganyuk bayar hutang ngelakutu amit-amit aja ngelakutu dangdang asal dua dangdang bebe akan kak lipstick 3 jempol make up 5 senti halis dikenal diganti kusipan nepi ka jigama 2 jib mutasil eta patok berungkudu hujan badan ngangkatan pakaian balik deui ka imah halis na leungit ditempo-tempo percis tuyul dan bayu tersebut dandan rambut diri bonding di lalempeng di menhur di cet berem hejo koneng jahe cikur kurupuk kecap saos sebelah bulu ngarana itu baju butut ganti kunu anyar minyak mahal semprot karena awak ada reka kondangan mah you
liur teh giliran rek sarejeung salaki boro-boro dang padahal make up meunang salaki lipstik ge meunang salaki baju meunang minyak seungit meunang salaki boro-boro make baju alus kang make daster tujuh mulut. Ya Allah, menikus bau tai asih. Sare jeung saraki make daster tujuh mulut tengah peuting haleudang guling-guling kosong dibuka dasterna kok. Diarungkeun ka sarakina. Utang gulaan arungkeun ka nyangsang dina ceuli sarakina. Boro-boro make minyak wangi kala kadar make autan. Lah dicium ku sarakina pahit asa kira adik subuh-subuh sarakina ngabuda hajir karacunan alutan mata punten ajengan bisi ayah bapak-bapak nu hadir di dia subuh tepati ka masjid lain ngedul etate mabok autan na'udzubillahimin bu ibu hargai suami. Bunda ingin dikasih sayang oleh suami, ibu rajin-rajinlah menghargai suami. Padahal tugas ibu itu gak banyak kok bu. Pan tadi ku abdi geus dibahas, gegero kewajiban. Ngepel, sintari ku bisi pohon, gegero kewajiban. Ngepel, ngeco, ngurus budak, salaki, nyala duit. Kayaknya kentang bisi pohon. Ibu tuh gak banyak tugas. Ibu mah, ibu lombakeun we ibadah duha, singgetol, tahajud, kecil tasbih, singgetol we ibadah. Salaki berangkat kerja, ibu di rumah sholat duha ngaduha. Nah, sudah sabda. Syukurin, anak cara eta. Bu, ibu suami kerja, ibu sholat duha di rumah. Ngadu'a, Allahumma inni duha aduha uka wal baha abaha uka. Allahumma inkana rizki pisamai pa'anzil hukusti, lamun rizki abdi ayat lagi turun ke hukusti. Wa inkana ba'idan, lamun tema rizki abdi jauh hukusti, faqorihu deket-ken hukusti, deket-ken, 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 deket-ken. Wa ikana haraman fatahhirhu lamun rezeki abdi gusti kira-kira barang haram gusti hayang dibersihkeun hoyong dihalalkeun barokah geus rumah tangga teh nikmat si aya hikmahna maulid teh lain ieu mah salaki gawe salaki ka kebon salaki ka pasar di imah hayo we ngoprek lajadah Shopee, Tokopedia. Mata kurang mah eceu pamajikan teu divaksin da. Teu divaksin, ieu pula divaksin biar abi aja yang divaksin. Bahaya bisi gering cik. Ulahnya ulah, nya abi mah divaksin. Kali mansa ngajakan ka mall ka urang eceu. Abi hoyong ka mall, ih kudu aya surat vaksin. Ih atuh kumaha yang ka mall gae kan kudu aya surat vaksin. Arek mah divaksin ah cedek aman ayeuna teh eceu. Alhamdulillah. Pamajikan urang mah ayeuna mah tara ka mall da teu divaksin. Ngan eta dua poe sakali aya kurir datang ka imah. Aya ti Tokopedia, ti Lazada ceuk aing tara ka mall pamajikan jadi mall nu ampun aing mah awewe sok aya we akalna teh. Bu, ibu, hargai suami, Bu. Pak, di balik kesuksesan seorang suami pasti ada doa istri. Betul, Bu? Setuju, Bu? Setuju banget, Bu. Maka akan lamun akan hayang loba sukses, wayahna lobakeun istri ka. Pocan dia setuju. Usahakan pan tadi. Betul. Bu, tugas ibu gak banyak, banyak ibadah aja ibu. Ari gagero ustaz salaki. Anu sasapu salaki. Anu ngepel salaki.
Serius saja tarius. Tanggung jawab dunia akhirat saya tanggung jawab. Oh, saya bapak-bapak rekenal. Ibu malu makan beribadah. Gini asa genangun ngadengi ngaji teh. Nyalo, jangan dibongkar rahasia nama kia. Atau isukan ibu marek nyantai baik. Aduh. Dan tugas ibu mah, ya cekuran lain cekoran di antara nah. Komita. Waro kasalaki contoh cek suami ibu teh mama masak gitu nyamasa mama ngepel heula ka ditu nyangepel kumaha ayo mana kaitu sina ngepel ka ditu ngejo ka ditu urus heula budak aya tamu rek kopi rek ngarokok. Tata-tata ibu-ibu yang mengharap Ustaz nahasa balik deh ke Ece. Gue gak keterangan anak gitu bu. Ustaz mah harus direkam. Gue kena jangka palkun. Nanti deh. Ustaz kumalaman tengah waro kasalaki nusus tengarti sacat susut tengah bu ibu ibu hayangnya nusun coba ngomong bismillahirrahmanirrahim ibu ngomong 1, 2, 3 ngomong kabeh ibu bismillahirrahmanirrahim. Awewe nusut teh nyaheta awewe ngomong kabeh amin menang ewe awewe anu durhaka kasalakina awewe nusut tewajib dina fakohan kusalakina tewajib dibere jajan dibere dahar kusalakina keun we antep cenah kalaparan puas. Ini serius bu, ini serius loh bu. Ibu nepikeun ka dina kitab fikih ketika datang bulan Ramadan pas isukan arek lebaran tiba tah pertengahan setengah bulan Ramadan setengah bulan Syawal di situ diwajibkan mengeluarkan zakat. Pamajikan wajib dikaluarkeun zakat kusalakina. Tapi lamun awewe nusut teu wajib dipangjakatankeun kusalakina. Kenapa? Karena awewe nusut teu wajib dina pakohan kudu jadi salakina. Teu wajib dibere daharna, teu wajib dibere jajana, teu wajib dina pakohan lahir ke jeung batina. Puas. Bu. Bapak-bapak mulai tersenyum lebar. Cek bapak-bapak. Yes. Aing arek ngejo isukan terjadi. Yes. Bu. Nana Nela. Sudah. Wow, amazing. Sok bau aja nu kitu teh. Bu. Aduh jadi leuleuh kan aya geus kasihan teh ieu. Bu. Ibu. Hargai suami. Ustaz kita tadi ka ibu-ibu wae. Akan lo mana ibu-ibu? Di samping muktadal hal kula ningali muktadal makom. Ya lo mana ibu-ibu? Bu. Ibu. Ibu aya. Ibu anak aya. Bu aya. Tuh aya bu aya. Sana aja
kan ayeuna ibu loba ibadah ka Gusti Allah, salatna rajin, puasana rajin, nyaji Qur'anna rajin, sedekahna rajin. Catet ku ibu-ibu, cuma sayang seribu sayang sanajan rajin ibadah ngan pas pabeberang ibu khianat ka salaki. Jangankan ratusan kali, jangankan ribuan kali, jangankan jutaan kali, ibu sakali we ngalawan ka salaki, maka faqad hubita amaluha, seluruh amal yang telah ibu kerjakan bakal dilebur ku Gusti Allah, bahkan eta amal kabeh bakal dibikeun kana jadi salakina. Puas juga kok bapak. Yes. Makana marita mah ki ngomong lagi. Ibu nyaho teu marita? Duh teu gaul. Ibu nyaho teu marita? Teu gaul euy. Ibu tahu enggak marita? Teu nega jeung marita ge. Dengekeun ulah. Percuma haji kau lakukan. Percuma zakat kau berikan, kalau kau suka melawan suamimu yang kepayan. Tiga lu tepuk tangan kene ayo. Geus ah yang lagi tadi embung ayo. Hikmah peringatan maulid nabi penting ieu heula anan khusus keur ka ibu-ibu. Ibu wajib hukumnya memberikan motivasi biar suami semangat untuk bekerja, beribadah, bahkan untuk berbagai aktivitas. Salah satunya adalah idza nazarta ilaiha sarraka, minimal balik bulu dan sing pikabungageun lamun ditingali kudu jadi salat. Insya hiji cenata nah HP-HP urang nyilu udunan henteu meulina terus ini teh lanjut moal capek moal sahan capek wios teteh abdi mah capek oge dah. Ceramah diboyong-boyong ngisi dengkul. Ceramah diboyong-boyong. Ngarakeun urang mah kadé teu butuh dimayang. Ikhlas. Ibu. Rasulullah dakwah di Mekah ka Thaif leumpang umi. Rasul di Mekah ka Thaif leumpang. Di Mekah ka Thaif dina geus bae kan 7 nyampe 8 jam paling cepet 6 jam tanpa istirahat di rest area eta teh. Eta teh dina geus tanpa macet di ditu macet. Ya Allah ya Rabbana, lempang baginda Nabi. Nepi ka Thaif Rasulullah di balendogana gejrot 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 bercucuran darah Rasulullah, bahkan rontok gigi depan baginda Nabi. Rasul dendam teh Rasul dibayar ke hantar. Rasul di amplopan ke hantar. Rasul di berkatan ke hantar. Mataku lagi yudak wahti nurutan Rasul pak. Gesnawai tukti suka bumi kena datang kadi tadi bere amplop rindu tadi berkatan tadi bayar. Alhamdulillah. Ngan pamajikan sok nanyakeun. Daripada urang balik teh dieu geulut jeung pamajikan. Mending geulut teu lajeun panitia di panggung. Kadul cangkeur euy. Mohon maaf Bunda, saya masih muda. Anom kene abdi isin tong ngomong-ngomong nu kitu. Saya status masih pengantin baru. Alhamdulillah. Baru 9 tahun saya nikah. Alhamdulillah ya, teh abdi gaduh pamajikan teh awewe. Mana?
awak kritik segede kieu alhamdulillah kan kalau karek dipercaya boga budak hiji lalaki umurna ayeuna 8 tahun. Kenae teu nanyakeun oge. 5 tahun ka tukang kejadian yang sama terulang kembali Pak tanggal 28 Ramadan teu poho nepi ka ayeuna eta kejadian naon? Urusun pamajikan ngajurudil. Dua jeung awewe nu kadua. Kamari eta anyar kene tanggal 16 mulut teu poho 16 mulut tahun kamari urusun pamajikan ngajurudil teh tilu. Eta diseserikeun kudu dimaklum. Nyanya dah ustaz mah tara kemana-mana yakin kita saya ceramah balik ngurus santri beres saya tanya kadinya deh kadinya benar ya cuci saya sorry kalau dengar tuh jangan kita serius ah kembali ke lab nuka dua urang tingkatin ya dina rada serius rada tenang be tenang. Tinggal bagaimana caranya buktikan cinta orang ke Kanjeng Nabi. Kumaha atuh cara ngabuktikeun cinta orang ke Kanjeng Nabi. Sayyidina Ali ngadawuh alaikum bi mujalasatil ulama. Wayahna jeung wayahna sidai rerejengan riung kumpulung jeung para alimil ulama. Ae bi mahabbatil ulama tegas asing cinta sing deudeuh nyaah jeung welas asih ka para alimil ulama. Man akrama ulama faqad akramani wa man akramani faqad akramani wa man panona kabe ngaji ka itu aing dicoyekeun. Hayang abah tadi. Gerung-gerung enak. Mangga. Ente kada labudah, budakna sahare. Lanjut. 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 Nyut. Singkus-singkus saya cukup yuk kain maaf deh man sing sasa jalma akroma anu ngamulyakeun aya ahaba tegesna nu mika cinta nu mika deudeuh ulama ka para alim kata Nabi. Jadi jelema nu ngamulyakeun ka ulama sarwa jeung ngamulyakeun ka Kanjeng Nabi. Wa man akramani faqad akramallah. Barang siapa yang memuliakanku kata Nabi, maka sarwa jeung ngamulyakeun ka Gusti. Wa man akramallah fa ma'wahul jannah. Barang siapa yang memuliakan Allah, kula hayang nanya ibu hayang lebet ka surga akang hayang lebet ka surga ternyata Pak tiket hayang asup ka surga teh teu gampang punten gampang maksud saya Bu catetnya jadi hikmah muludan tiket yang asup ka surga teu loba teu hese cuma satu loba urang sing mahabbah ka ulama sakitu mah. Cicing-cicing dia mulai sering sehingga dia cicing dia makan siapa secara diajaran
Udah ini notari. Mudah-mudahan ini tak mudah sing soleha ya Allah. Nega. Apa yang matur? Modal tiket ke surga dah sekat. Eh, ayo buki putih dari luar romo kita. Kalau kita sok bau gitu. Punten nyanyinya. Modal hayang asup ka surga teh loba cukup cintai para ulama. Sing nyalah sing welas asih ka para ulama. Lah kok Ustaz yakin kitu meni sanya nak ngomong teh? Dengan kita cinta kepada ulama, bener iya teh bakal jadi tiket asup surga wallahi Pak. Nah, orang anu jadi dasar, nah Ustaz. Punten Pak, abi mau wakil nggak jawab ku katerangan. Ayah papakah kolot baheula di Jawa Barat makin. Ngomong yuk kabeh bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Kangaran-ngaran urang resep kahiji jelema. Mangga. Sana jan ngaco ngomongna, daek we ngadengekeunana. Bener teh Pak, leres teh. Lamun urang resep ka hiji jelema, contoh, maaf ya contoh. Urang resep ka nu gelo. Padahal ngaco nu gelo teh bener teh. Ada resep jeung nu gelo teh. Oh, nomor nu kaluar ayeuna 72. Di pasangan kan. Daras bener. Betul. Sakali deui. Tapi sabalikna. Lamun urang nyewa ka hiji jelema. Boro-boro. Ngadengekeun omonganana dan ninggali sendal nage hayang maledokeun. Bener teh Pak, urang ngewa ka hiji jelema. Bener. Mana teh geus di mana wayah kieu ngadahar es. Ibu bapak sok bener teh lamun urang pak nyewa ka hiji jelema. Contoh urang nyewa ka kiai, nyewa ka ajengan, eueuh cinta dina hate ka ajengan. Punten boro-boro ngadengekeun omonganna sumawana ngupingkeun patwa jeung piwurukna ningali sendal kiai hayang mabetkeun da ngewa. Bener teh. Ningali pasantrena hayang ngadulu, ningali santrina hayang ngamusuhan dadasanna. Oh, kaharti. Coba lamun urang mahabah ka ulama, naon rupa piwurukna pasti diragepkeun malah mandar diamalkeun, bener teu? Urang jadi nyaho salat di saha? Di ulama. Urang jadi nyaho wudu, nyaho zakat, nyaho puasa di saha? Nyaho halal jeung haram di saha? Cek ulama eta teh haram, cek ulama eta teh halal, cek ulama eta teh kade teu sah, cek ulama eta sah, cek ulama eta batal, cek ulama ieu mah teu batal. Didege, diregepkeun, diamalkeun, matak nyalametkeun ka urang mahabah ka ulama teh. Kulantaran urang ngadenge omongan nu model kieu kan bisa ditarik benang lurusnya. Oh, inti nama urang teh sing betah cicing di pangaji. Ngan moal ujung-ujung betah di pangajian. Lamun urang nyewa ka ulama na, bener teh. Ya kiai kumaha atuh da ngewa ka kiai na oge embung ngaji na oge. Silakan. Ngandengekeun kateranganana urang ngomong di babarengan ngajina urang mulai mikir. So, bismillahirrahmanirrahim. Falaula. Ngomong abe. Falaula. Bi ilmil.
ulama i lasoro anasu kalbaha ini maka lamun jalama hirupna jauh jeng bimbingan ulama artina tilok ngaji maka niscaya jadi sahate opo anasu ieu si manusia kalakuanana bakal kalbaha ini alamatan sato ayo pak bu jelema nutara ngadengekeun bimbingan ulama nutara ngaji tilok daekeun ka pangajian kelakuanana bakal alamatan sato bapak ibu buktikan ngomong dai bismillahirrahmanirrahim aina kula nanya jawab ku sadayana ari monyet sato apa lain kurang kompak monyet sato apa lain monyet dahar tah henteu kurang kompak monyet dahar tah henteu monyet minum monyet sare monyet salat tah henteu monyet ngaji monyet zakat monyet puasa monyet muludan ayeuna kula hayang nanya ari jelema dahar tah henteu jelema nginum jelema sare jelema salat tah henteu jelema ngaji jelema zakat jelema puasa atau berarti dulur lamun aya jelema pagaweana dahar nginum jeung meuleuh giliran ditita salat teu daek ngaji oge puasa oge zakat oge kamasigit oge rutinan oge nu kitu teh patongbarina loh ka aing geus nyebut monyet kaharti teh naos teh pak kaharti tante teh kudu kaharti ngaji mah saya pernah ibu kahartos teh coba yang nanya kahartos ibu ibu lamun ibu boga salaki pagawena hardolin dahar modal ejeng giliran ditita sholat kang sholat atuh kang batur mah sholat piraku akang henteu isukan gaya doi akan ngaji rutinan atuh ka ditu akan wudu can bener oge atuh bejaan ka ditu kitu ka kiai akan teh supaya bener wudu bener sholat nyawa batal nyawa haram nyawa makruh akan ka ditu ngaji panas aing ngadengkeun omongan kieu mah panas akan puasa atuh akan mah godin bae godin bae jeung godin batur mah puasa doa puasa mah disi jadi mah akan mah usaha bebe akan zakat tara sedekah tara akan korek-korek teuing atuh akan kaluarkeun geura bisi jadi panyakit wah aing nu kabehna batur mah ngeunahna teu haran aya tuluy salaki nu model kitu teh sare jeung ibu berarti ibu teh sare eujeung jeung salaki siasa juruh lagi jadi wadiah kieu jeung salaki ngan kalakuanna alamatan kartu teh ngaos teh heuh jauh-jauh Arjuna ti Sukabumi dititah ka dieu teh kartu mah jang naon nah timbang seserian kacape-cape bener teh geus ngonang si Sule betul tidak urang jeroan cek Allah mah dina Quran kieu cek Tau garut dirinya tuh kan mau gua mau cek Allah dina Quran kieu ulah inka kan annami balhum adhal ternyata ketika manusia hirupna jauh jeung bimbingan para ulama kelakuannya bukan hanya akan semata seperti binatang tapi kalakuanna bakal lebih bejat lebih anarkis bahkan lebih predator daripada binatang buas
pura-pura beki penting ceramah beki beres kajen kajen mau ngambek kang mual mual ngadar mual pundung mual merek berkat Tuhan kok kenailah tadi berkata ngobi ayo penting mah balik tidia ayo mau menang am amal sepertikan apa amal teh duduk kan amplop ngisiin gue amal abdi mah terbiasa dibare amplop. Oh sinarnya terbiasa Umi, terbiasa saeutik. Apara kau pi bejakeun ka panitia tamang gitu. Ku aing era ngomong teu teu ikhlas. Abdi sohib ka Upi, tibah heula jeung ka Upi bae. Ka Upi mah ada cenah nyaho ti nol, Arjuna mah cenah. Justru ku lantaran nyaho ti nol kudu ngarti. Eh, nah jadi kadina nya. Ampura ka Upi. Aduh, kita boleh abdi mah doakan ya, itu penting ke orang ini. Doakan, baik, doakan. Itu penting abdi sing sehat, sing soleh, barokah hidupnya, pengharunya akhiratna, ilmu na manfaat, santri na sing saroleh, kula warga na sing saroleh. Ya loba, segitu itu omprok, omprok, ngerakun, omprok. Saya ceramah kurang lebih 13 tahun bu bebet menan model kita jadi Allah saya pernah ngaharkan amplop ayam dakwah 13 tahun banyak tuh walaupun amplop menang jadi kau pilih yang kita tapi amplop ini macam untuk amplop butuh gini karena doa nah jadi duit nukil ya pancik abdinya doa ke teteh doa dah eta mah geus puguh ieu balik ti dieu ai di geus didoakeun mah urang balik ti dieu geus pasti bakal loba dulur ieu teh hayang mah geus jadi amal bener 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 kembali ke lab jelema jauh jeung kiai anggan jeung ajengan kan ternyata kelakuannya bukan hanya akan sebatas seperti binatang tapi bakal leuwih edan leuwih predator daripada binatang buas pak. Kurang buktikan. Kulah yang nanya deh jawab sih jujur. Ibu bapak pernah tengandengi ayat cucurut? Ekelah orang dia nyaho tante cucurut. Pernah tengandengi ayat cucurut bunuh diri gara-gara krisis ekonomi? Ayat tante. Tapi pernah te ibu cing bapak ngadengi jelemak bunuh diri gara-gara krisis ekonomi? Ayat tante. Saeutik apa loba? Lebih pecah timatan satu tu eleh kucucurut kan? Nak jelemah jauh jauh ulang mak kalau kau nak eleh kucucurut. Saku maha busung corona dah cucurut mah cuek ni. Padahal dari masker terstres kan? Nah hari jelemah gara-gara corona usaha tu bisa atau jadi karyawan dipecat tina karyawan anak rela saku lawan gak bunuh diri. Astagfirullah. Ibu pernah dengar dengi ayah anak kotok wani maehan indung nasorangan? Tujuan mengabarkan bahwa di Maros ayah anak kotok wani monaran indung nasorangan. Ayah dawa. Tapi pernah tuh ibu jeng bapak gak dengi jelepak di kandung selama 8 bulan pak. Disusui selama 2 tahun bunda ketika tumbuh besar menjadi dewasa. Mereka berani membunuh ibu kandungnya sendiri. Ayah tahu. Ayah dawa. Lebih pecah timatan kotok. Yalah ku kotok. Oh, si eta jajan. Kada munuh dikhawatirkeun teh bisa anak jeung turunan urang ketika jauh jeung kulam. Aing geus teu tahdieu ka ditu ye. Mulai digembrong ge ya. Siap mahabah ka ulama siap. Siap nyaah ka ulama siap kada nyaahna ulah nyaah mere nyaah ka ustaz teh nyaah barang bere astagfirullah resep teh ka ustaz resep ka ustaz teh resep nitah doang astagfirullah kada sing mahabah ka ulama sing dedeh ka kiai sabab eta kunci bisa nyelametkeun urang dunya di akhirat amin ya robbal bu Umi, doakannya abdi, siap ngedoakan teh? Siap. Cucu dari kamana? Ya, ayo minta doa, bari kamana? Bari kamana? Hah? Calik
heula atuh geulis sakadang. Hoi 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 mah. Bu. Pak doakeun abdi nyamunya. Jangan beres. Saya di Sukabumi sedang merilis pondok pesantren. Abdi nuju finishing pondok Putri Bu Ayeuna. Doakeun kurang desi aya rejeki, amin. Amin. Abdi gaduh kenang-kenangan kanggo orang dieu. Mana yang kasep bageur aya teh kenanganna. Jadi doakeun lagi ya Bu. Abdi teh keur ngarintis ngabangun pondok, pondok Putri, kobong putra tos beres. Tinggal kobong Putri ayeuna nuju finishing. Saya mencari kemana-mana 200 orang calon ahli surga yang siap ikut andil mengeluarkan hartanya di jalan agama Allah dengan nominal Rp130.000 untuk berwakaf demi kelancaran pondok pesantren Asandami. Mudah-mudahan yang 200 teh araya di deal, amin. Ya Robbal, Bu, 130.000, sabaraha cenah? Sabaraha cenah? 130.000 dikali 200 orang sama dengan 20 juta. Mantap teh? Lamun orang ngomong 20 juta upah dan amatan duitnya, tapi gini ari kurareongan mah. Kurareongan mah sakitu teh leutik. Ya Allah, alhamdulillah. Nah ini kenang-kenangan dari saya buat ibu dan bapak. Namun kiri dia namina ibu. Hah? Nah? Kalender almanak. Namun kiri namina di dia. Hah? Kalender. Hayang teh kalenderna. Iya awet setahunan ibu. Insya Allah ini pasang di bumi bapak jeng ibu. Barokahna cucumu cucurut berit rengit. Pasang foto ya insya Allah baratahun. Gak bercanda bunda. Ini kenangan. Ibu abdi hayang nanya ke orang dia. Ibu, lamun di kam di tatangga lembur ieu aya perumahan. Lain nanya, aing nu nanya Udin. Ibu, lamun di tatangga kampung ieu aya perumah. Tuluy aya imah anu arek dijual. Aya imah anu rek dijual ukuran 10 meter kali 10 meter sama dengan 100 meter persegi. Di dalamnya kulkas aya, risman aya, spring bed aya, lomari aya, TV aya. Hargana 130.000 perak arek dibeli moal. Dibeli moal. Dibeli moal. Sigana alhamdulillah lamun rek meuli berarti cageur, lamun moal meuli berarti ih kudu dipertanyakeun deui. Nu bener tadi 130.000 bener. Plus jeung eusi-eusina daek tante. Daek tante. Ayeuna kieu lamun 130.000 ku ibu dibeulikeun kana bangunan surga anu pantona aya 400. Jadi cik santriwa bahasa kinayah ieu teh. Maksudna pantona 400 teh imahna gede. Imahna gede dipinuan di jerona kumang pirang-pirang kenikmatan ibu teh kudu mesen ka Gojek. Teh kudu mesen GoFood tinggal ngeretak dina hate aya kahayang torojol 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 ku 130.000 perak daek tante. Nah menjedok. Daek tante. Daek tante. Naik tengorbankan 130.000 jangan ngabangun pesantren janji Allah. Lamun urang ngabangun fasilitas agama Allah di dunia, maka ku Allah bakal dipangbangun kenjaga di akhirat. Percaya ke? Yakin ke? Siap ke? Saya tanya bunda, ridho ke lamun ieu hiji kalender? Saya mengajaknya. Saya mengajak bukan meminta. Mengajak.
Kenapa? Karena bangunan pesantren bukan punya saya pribadi, tapi milik umat. Sebab aing mah tarasare dikobong di imah we aing mah. Bosan tiba bela aing 12 tahun baheula di pondok. Nyonya sama doa geuceuk. Ngaji teu bisa tapi ka ayeuna. Maksakeun we urang mah naik ka panggung ge kiai doakeun abis sing bisa ngaji nya. Amin. Ibu rido teu? Iya, satu kalender saya jual 130.000 rupiah. Lamun, betul, lo akan jawab. Lamun gak jawab, ridho Ustaz. Berarti siap berwakaf. Saya sarankan niatan wakaf atas nama diri pribadi jeung nama orang tua anu tos ninggalkeun alam dunia. Niatna wakaf, ini bukan sedekah, Bu. Ibu sodako mata cara iya beres susu jahe di hidung kawit rota. Nepi kadir dan jarana beres. Tapi wakaf selama pondok pesantren berdiri, selama di dalamnya ayah nunggu tola'ah, nunggu sorogan, nunggu dakaro, bahkan kalau arti pondok jadi ulama, ngamalkan ilmu. Amin. Selama itu pula pahala akan ngalir terus karena terus ke alam barja ila yaumil kiamah malah. Padahal urang nama geus maot, nah ganjaran aya keneh. Oh, wakaf anu baheula keur ngaji muludan pernah infak 130.000. Alhamdulillah. Lamun ngajawab, henteu. Cek kula tadi no teh 120.000. Henteu. Kula mah sukudon. Berarti aya dua jawaban, hiji teu gableg duit, anu kadua teu mawa duit. Bener teu? Cukup aja gitu. Mau sudah mau ikorek apa? Mau lah yang pikiran gitu mau. Karena saya untuk sarana kebaikan. Bila aku abi sudah benar tak? Lantas tak? Nah sekarang mulai saya tanya. Ibu Ridho tak? Ia 130.000 hiji. Dan Ridho boleh? Eh? Ridho tak 130.000 hiji. Ridho? Ridho. Alhamdulillah bunda nur Ridho. Ridho tak? Oh hiji buku. Eh Ridho belah dia. Murido ngacung, murido ngacung. Oh si ibu ngukur, terkenal ibu. Niatkan lillahi ta'ala. Oh itu ayat 2, alhamdulillah. Ayo beri, tilu, oh, dua, dua di sini. Dua, terkenal, niatkan lillahi. Terkenal, tenanon ibu. Mungkin lamun ngiring infak, mungkin dicatatku santri abdi. Mungkin konfirmasi karena nomor nu aya di dia. Seratkan aminannya ibunya. Karena ketika datang malam Jumat, kami mengadakan tawasul kubro di majelis taklim abdi. Sekalian manakiban, sekalian khotaman, disambung ku pangaosan bapak-bapak, ku abis sok diisolkeun. Gitu. Baca non konfirmasi karena nomor nu aya dina kalender dia. Gitu. Ridho, Ridho, Ridho. Oh, sabar urang. Kenen anu teh sanggup teu nanaon. Sing gara-gara rezekina amin. Komo nu geuleuh wakaf sih belum gede rezekina amin. Saya turunkan kembali supaya jeluan kabe 100.000 Ridho teu. Jomblang kene. Turun kene 75.000 Ridho teu. Tiit atau je. Turun kene 50.000 Ridho teu. Turun kene 25.000 niatan wakaf Ridho. Sawe. Saya turunkan 20.000 di dokter. Ngesin-ngesin beak. Udah cukup. Doakan sing jembar rezeki amin. Aduh Ustaz pagi juga hayangin luar wakaf. Ibu tong selempang kenae ari nu teu gaduh mah tong maksakeun. Lamun hayang ngiring wakaf pasantren abdi gaduh produk cai adawa. Nah, ieu cai adawa ku abdi diical 10.000. Ibu meser cai adawa we eueutkeun ka urang kali, niatna ulah meuli, niatna ulah sedekah, tapi niatna wakaf. Niatan sejak kaula wakaf karena Allah Ta'ala mudah-mudahan barokah nak wakaf abdi ka pasantren Ki Arjuna murang kali abdi sing soleh jeung salihah. Inungkeun lamun boga budak dua meuli 5 dus. Ya cepat ameh loba berkahna. Lamun boga budak tilu meuli 7 dus. Insyaallah barokah. Intinya berapa ini Bu?
10.000 ibu boga ganjaran wakaf. Mari kami ibu mumpung aya kesempatan niatna lain meuli, niatna lain sedekah tapi niatna abdi gaduh artos mu 50.000 gusti abdi ngiringan wakaf ngagaleuh cai 5 botol mudah-mudahan ganjaranna anu sabotol kanggo rama abdi anu tos teu aya anu sabotol kanggo ibu abdi anu tos teu aya anu sasesana gusti abdi teu boga hajat usaha abdi hayang maju hayang sehat dohir batin ku barokahna wakaf sabab saur kanjing rasul istanzilu rizqo bis sodako ajul rejeki teh sambut rejeki teh dengan cara sodako aya biwakin tegesna dengan cara wakaf, wakaf dan wak beda bu, pahala wakaf yang sedekah beda. Ibu sedekah ke anak yatim, usap sirana belum diwakin kadang-kadang cuma sebatas itu pahalanya, tapi wakaf abadal abidin ila yaumil kiamah. Alhamdulillah, mumpung ada kesempatan, ulah dingkengke beli cai adawa hargana barang duit 10.000 teh sabotol. Lamun 5 botol beda harga bu. 5 botol 50.000. Beda bener. Ustaz hayang kalender mangga. Kalender ku abdi diical punten ya Pak. Saya jual 10.000. Niatkeun karena Allah. Ustaz hayang cai di kalender mangga. Niatan ngagaleuh, niat wakaf 10.000 rupiah. Bari aya kenang-kenangan bu poto Ustaz Arjuna nu pernah ngaji di dieu tuna di imah. Mual poho setahun tahu cenya tu cenya di situ tu mana cenya di mana nak kalender di mana kalender cok katanya tak pengajian tiji simkuring sakit di alam cekap bismillah anu tos giring wakaf tos niat wakaf 120.000 sekali lagi saya ingatkan dimohon konfirmasi atau ti ayeuna mangga bade ditulis dina amplop atas nami saha kulantaran bade diisolkeun. Kemudian anu kadua, ibu bapak nu dimulyakeun ku Allah tacaina aya di dieu. Ah, palingkeun takarunya si ibu tebih tos sararepu si Akang ge hoyong ngiringan wakaf. Hoyong ngan barokahna urang kalih kula warga hayang saroleh jeung saleha hawantos bilih katebihan bisa hoyong ngariringan karunya. Urang teh kudu mempermudah, urang ajakan umat, urang mah da lain rek barang penta tapi rek ngajak umat. Barokah tina Maulid Nabi. Alhamdulillah. Pangajian tiji simpuring sakieu di alam cekap sakali deui saya haturkan jazakallahu asanar jaza kepada ibu dan bapak yang sudah membeli airnya yang membeli kalendernya sekaligus anu ngirim wakaf khusus 120.000 rupiah semoga Allah balas dengan balasan yang berlipat-lipat ganda amin ya rabbal alamin larasna hadami fadli robbi jadi amur manfaat lepatna eta samata-mata takabburan kakirangan kahilapan di simpuring mugi agung pangapunten khud ma safa da'ma kadar salamun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.